warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun abdi sareng rerencangan abdi di kelas 11 MIPA hiji kelompok 2 bade patepas-tepas sisindiran anu temana ngeunaan virus corona. Sarta aca dikawitan tepangkeun wasta abdi Endrika Salsa Diwianti di kelas 11 MIPA hiji sareng rerencangan abdi. Tepangkeun nami abdi Frisalifa. Tepangkeun nama abdi Siti Rosilva Marisa Anajma. Tepangkeun wasta abdi Sukmarangga Febrian. Tepangkeun wasta abdi Raihan Abdul Qadir. Wasta abdi Merel Bimarlela. Garudak, hayu arurang ulin wawangsalan yuk. Yuk. Sababna arurang geuring di Citarum aya arus. Wangsalna naon, cing? Wangsalna teh virus. Deui. Virus anu nyebabkeun pandemi ulah nepi benang cokorna. Naon, cing? Wangsalna corona. Main wawangsalan wae geuning oge arurang ngebahas virus corona, tapi nganggunakeun sindiran pada sebesen. Sisilva mah moali ka kampungna sabab ibuna rek ka Jakarta. Virus corona ngaran wabahna nu asalna tina Ngabuka HP aya foto si Clara. Pas ditinggal manehna aya di Jayakarta. Terus aya sabaraha di negara anu beunang virus eta. Acuk ira bodas sonana, kacida pisan alus rupana, teu kurang 200 negara nu geus kena virus corona. Lampu caang di toko si Ami. Lampuna teu tiasa muter. Kamari ningali jalmi jalan-jalan teu make masker. Ka pasar swalayan meser tiker. Uihna pake taksi. Mun aya nu jalan-jalan teu make masker, tangtu jalmi eta beunang sanksi. Ye, nya dangukeun. Sirian ulinan skuter. Balikna kai masih imba. Abdi hoream make masker. Da make masker mah rariba. Sukma, malah teh mending pisan jadi jalma teh. Ka Cimahi beli speaker, Cimahi mah teu kaurus. Mun teu pake masker, mane bisa kena virus. Sirina meser calana. Meserna di toko padada. Sawae bisa kena corona mun teu ati-ati jeung waspada. Urang boga pesen keur arurang salaku masyarakat Indonesia. Kudu bisa nyieun uduk ngeunah ku cara nambahan bawang garing. Kudu nurut ka pamarentah ku cara social distancing. Kalilaan nyolong salak nepi ka pergoh ku Pak RT. Kalilaan jaga jarak nepi ka poho CBHT. Oh, gitunya. Budak leutik ulinan cocoan. Injina hoyong deui. Hatur nuhun atas ngingetan. Abdi moal kieu deui. Cekap sakitu di kelompok 2 kirang langkung namun diapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.